ya Rasul DP panon Studio anu keur tuluh Production dititah and langsung curingan Entertainment. apal surga terjadi nalika pamajikan patuh kanu jadi salakin. Surga terjadi nalika pamajikan patuh ka salaki. Siti Khadijah keur tuluh dititah buringas pamajikan bapak keur buringas dititah ngadak-ngadak tuluh. Sok ngararaku dah heueuh. Mah geus tuluh nya heueuh mata ka kamar oge ongko tuluh tapi hoak. Deuk naon? Cing paniukeun kopi aduh kokon ku sorangan tuluh teu kuat. Ongko tuluh tapi nafsuna gede kan. Saha eta? Ieu. Jadi orang mah bener teu wawuh kana akhlak rumah tangga Nabi teu wawuh. Kunaon Siti Khadijah make jeung buringas lantaran wawuh kana parentah Nabi Muhammad, parentah kasti salaki adalah surga. Ayo urang mah teu wawuh.